Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Moga tuh kanca damu sadayana waluya sapapaosna. Abah oge Kang Kevin alhamdulillah. Aya hibar pangdua ti sadayana masih tiasa ngahancak dongeng. Sokah kanca madep kum ka kanca abah sadayana di sakuliah dunya anu milandep kana dongeng-dongeng Sunda. Nyangakeun kanca endong wasiat biasana Bapak Kak Soekarno. Mari teh kanca parantos dugika. Sanggeus beres diperiksa sarta geus aya mingguna. Tisaprak nandar garelut. Manehna nampa putusan nya kitu di Mahmud. Cici Pinang kudu pindah ka daerah Pakidulan. Nu harita kaceluk ngaranna Nusa Kambangan. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Keur meujeuh nahaneut moyan. Manu kricit di sarada. Kawasna mah keur dipakanan. Kadengena mani ribut dina luhur tatangkalan. Mata kabita ku sorana. Kawas nu keur ngaromong. Marbutkeun kahakanan. Kayaning hileud laleutik anu narapel dina regang. Sahara harita teh nangtung tas mukakeun jandelana bari neuteup ka kebon. Anu harita teh teu subur, beda jeung waktu bareto. Kabeh tatangkalana subur, jaradina hejo ngemploh. Teu cara waktu ieu. Kabeh jadi ngarang-rangan. Matak nyerikan hate ariras jaman bareto. Tangkal cau mani begang jeung lilapisan buahanana teh. Nya kitu deui tangkal jambuna. Tangkal buah, tangkal kadu, malah manalika ge. Harita kawas direrabe ngarang-rangan mani perang. Padahal waktu bareto mah sanajan halodo ge teu cara waktu ayeuna. Tina bakat tingkuna langsa. Curucud we sahara teh ceurik. Rus ras inget kalanceukna. Anu harita dibui bareng jeung salakina. Manehna teu bisa nempo. Da teu bogaeun keur ongkos. Atuh bati hate we ingetkeun. Beurang jeung peuting. Kacipta osok nembongan ngajak imut ka manehna. Malah mah harita oge. Brewe nandar jeung Mahmud teh eukeur dirarante. Atuh Cipanon Sarah teu katahan. Ngembeng ngalembereh mapai pipi sarta nyambat salakina. Nya kitu deui lanceukna. Kang Nandar. Ya abdi Kang. Sang Sarah teh hinggana. Nda enjing teu sonten Kang. Ayeuna wi komo daya usaha. Atuh teh deui anu ditadak ku abdi teh. Iwah ting ulu bantaleun. Sareng nyepan daun sampe. Saban dinten abdi teh kitu we tara mendak sanggup pisan. Tungtungna cisusu abdi teh matak ahwon. Matak paur, da abdi nedana kitu. Kacida siuna,
upami budak nyusu teh sok sieun kumaha onam. Margi ada nu miskin mah sok dirungrung we ku kabingung geuning ngagoda teh aya we teu kitu tak tu kieu sapertos kamari aya milik nimu emas tapi aya nu maok tepi kamang cakra udur tetiasa usik malik ka dokter teu gaduh artos. Kang Mahmud abdi tulungan kumaha tapi akalnya nana akan hirup abdi teh tekiya leperas nusana swe sigana teh senang ngeriung bahagia cerahkan tetekirang katuangan Sarah keun tong dipake kana langsaan nyai biasana hirup mah kudu kieu lamun teu sanang nyatang tu susah jeuk Mis Roro bari nungtun ka sahara gek didiukeun dina bangku sarta gek manehna oge diuk cece abdi mah langsa teh ieu ari ras ku hayang nulungan ka Mang Cakra we ce nunggur hanggerung sabu peting teh kuat nahan ka nyeri panginten ngubaran sorangan teh tiasa ce dari dibantun ka dokter atuh dah teu gaduh ka ngomah yarna jawab sahara bari nyusutan cipanon aduh tobat hayang paewe duh cek Mang Cakra sasar we tipe ting kene Sarah cek Mis Roro bari neuteup ka Mang Cakra sarta pok neruskeun deui omonganna urang teh kudu ikhtiar Sarah tapi naon yang kumaha atunya ikhtiarna urang teh. Namun kuli, dah tak ayah nungulikan. Namun dagang, teu kada modal. Berurah, ker modal deh. Pan kedah dan siapa poe oge. Urang teh teboga. Cek Mis Roro, nyarita nak ngaran negeula. Yang dahar. Aduh, hayang dahar jeung daging hayam. Mang Cakra teu eureun-eureun ngomong we. Eta teh bakating ku panas. Sabab urut dipancong ku samar nyawa teh. Jadi ngagedean jeung jadi bareuh sarta panas nyanyautan. Nu matak pantes Mang Cakra teh sasar wae. Dangukeun cece. Teu kiat abdi mah ngupingkeun anak oge ce. Kudu kumaha dunya urang teh ihtiarna. Ceuk sahara meninggal imba. Kieu sahara di cece. Kapaksa itehnya. Tapi omat ulah salah sangka. Komo jeung nyarek mah. Cece teh geus mikir siang wengi. Hasil pemikiran cece teh teu aya deui jalan. Iwah ti cece teh kudu wangsul heula ka Jogja. Ceuk Mis Roro bari ngalimba. Mulih cece. Nah, meni tega tu ngantunkeun ka abdi. Aduh keur kieu. Aduh, cece. Jawab sahara bari segrup we ceurik sarta nyuuh. Kana lahunan Mis Roro. Ke, sabar atuh. Sabar adi cece. Lain tega cek cece oge. Lain. Ngan kapaksa. Sadinten dua dinten mah. Ditang tu cece ge balik deka dia. Tang tu moal ngantep ka nyai. Nyakitu deui moal ngantep ka Mang Cakra. Margi
pangna cece bade bangsu teh bade mundut tulung ka mama sangkan anjeuna masihan pimodalkeun kanggo urang tangtos masihan nyai anjeuna mah tangtos ceuk Miss Roro ngagedean hate sahara cece moal bendung ge tuang rama ka Kang Mahmud yen anjeuna teh dibuhi jawab sahara bari cengkat moal sahara malah ceuk rasa cece mah tibatan bendung mah da kalah muji mari sifat lalaki mah nya kudu kitu dina ngabela kahormatan nu jadi pamajikan anak. Ari ongkosna kumaha tuh ce? Apaan urang teh teu gaduh artos? Aya sahara. Tah ieu, teu ce gaduh keneh cincin kawin keneh. Bade digadehkeun sahara. Engke wangsul ti Jogja ditebus deui. Kumaha? Kumaha nya tujuan nya teh? Ceuk Miss Roro bari neuteup. Ce. Mangga teh teu ingat tuh ce. Padahal duit teh abot. Patu ready sareng cece teh. Tapi dalah ni kumaha tuh. Jawab sahara bersegeru kue ceuri. Geus kitu mah harita keneh ge Miss Roro terus we. Ngagadekeun Ali nu di mataan berlian. Marehna kapaksa kitu teh sabab taya deui jalan. Sanggeus balik tipak gade. Terus we balanja ka pasar, meuli beas keur sahara jeung ubar pikeun Mang Cakra. Sarta misahkeun keur ongkos pikeun manehna ka Jogja. Isukna Miss Roro pamit bari rembay ku Cimata, silih rangkul jeung sahara. Sarua teu bisa ngomong, kalah ceurik ting rariga. Malah pikeun Mang Cakra mah ngahaja teu dibejaan. Sabab manehna sieuneun Mang Cakra tambah geringna mun harita dibejaan. Sanes beus silih rangkul leos we Miss Roro indit. Ku sarah dijajapkeun tepi ka lawang panto. Da puguh harita subuh kakara carangcang tihang. Leos Miss Roro teh leumpang. Ti kajauhan gugupay. Atuh sahara teh ngaruk. Gancang we manehna nukangan. Teu kuat teu ningali. Red sahara teh ningali kana cahaya sumiratna di wetan. Katinggal butbat. Atuh breh bae. Ningali Nandar jeung Mahmud. Kacipta. Naha bet aya di wetan siga dina tungtung caang. Atuh reci panonna teh harita meni ngarembeng. Bari tetep neuteup kana mega nu butbat. Di belah wetan. Kang Mahmud, Kang Nandar. Nah, akang teh bet kacipta we di tungtung langit. Duh, engkang. Cek sahara berbayi we cipanuna ngalemere. Kanca dangu, ari nu dilamuna harita Nandar jeung Mahmud. Memang geus aya di wetan. Maranehna di Cilacap. Harita teh kakara datang. Teu nyaho are ka mana, dibawana ka dinya. Make jalan kapal laut ngangkleung we sapeupeuting. Harita mah geus turun, tinggal nunggu-nunggu dauh we. Rek dibawa ka mana jeung rek tumpak naon deui. Manehna teu ngartieun. Atuh pok manehna ngomong. Sugan Nandar mah nyahoeun. Dibawa di ka mana urang teh? Ceuk Mahmud bari neuteup ka di beuteungna. Nyari nurutkeun katerangan mah memeh indit. Urang teh cenah rek dibawa ka Nusa Kambangan, Kang. Jadi yakin we waktu
urang tipeuting ka dieu teh mapai-mapai laut kidul. Mapai-mapai laut kidul meureun. Eukeur mah kaciri ombakna teh pating jelegur geuning. Bubuhan laut kidul mah beda deui jeung laut Jawa. Jawabna neur bari ngaheureuk. Duh ka teuing kunaon. Duh. Oh, jadi di dieu teh Nusa Kambangan meureun nya. Cek Mahmud nanya deui kawas anu penasaran. Mohon pamit lepat mah. Cil acap ieu teh Kang. Tah ti dieu cenah mah buian anu sok diangkut ka Nusa Kambangan teh. Duh atuh lamun kitu mah bakal diangkut urang ge nya, Dar. Nya tiasa janten Kang. Jawab Nandar ponok pisan. Kana naon diangkutna? Cek Mahmud. Aduh ka atuh. Nyakeun kumaha buktosna we. Da buktina anu dibawa teh pan sanes urang duaan. Tu geuning batur ge aya. Ngan anu teteh lama pikeun urang teh beuki parah Kang. Sabab reg Nandar eureun nyaritana teh. Sababna kumaha Nandar? Cek Mahmud bari neuteup. Ya, margi di dieu mah da langkung seueur jago-jago anu bakal disinghareupan ku urang teh. Ari taluk wah, lapur jadi kekeset. Ari ngalawan. Nya kurang-kurangna milik mah. Jasad teh dikubur di dinya we, anak pamijikan mah. Moal terangeun. Duh, nuhun Gusti. Cek Mahmud bari ngadoa. Hah. Nah, make yang nuhunkeun Kang Mahmud. Jawab Nandar heraneun. Margi da kajantenan kieu teh teu tiasa lesot ti papasten pangeran. Nya kirang kumaha urang ikhtiar teh, Dar. Tapi pan ikhtiar urang teh sia-sia. Lantaran eta pisan, urang ulangan nuhunkeun teh keur boga milik bae. Sanajan keur kieu oge, teu weleh kudu ngahaturkeun nuhun. Nyabarina nada, sing enggal esot tina ieu bahaya, sarta urang terus ikhtiar. Oh, sumuhun, sumuhun. Jawab Nandar bari ngaheureuk, rusras inget ka sahara. Beki lira beki beurang. Sanggeus panon poe luhur. Kabeh buian dirante sarta terus diiringkeun ngajugjug sahiji bargas anu cukup gede oge. Kabeh arunggah ka dinya. Telila ngadenge sore eta bargas dijalankeun. Repet we harita maju. Tarikna teh apeng-apengan. Nyiriwikna bargas maju mata kresep nu ningali. Nyerepet nandingan walet. Matak sumeredet hate. Di laut ampul-ampulan. Luhureun ombak nu goncang. Telila eta bargas teh malipir mapai ka sisi. Si horeng teh arek eureun. Di sisi daratan pisan. Ka asup Nusa Kambangan. Sanggeus eta bargas eureun diweswe. Jerut we sarerea tarurun. Sarta narunggu sakeudeung. Duka keur nungguan naon. Tapi teulila pecenghul aya truk anu mapageun. Eta truk teh eureun di dinya. Sarta kabeh sakitan harita kudu naraek. Sanggeus kabeh naraek, geus we eta truk teh maju deui ngajugjug ka pangbuian. Sanggeus datang kana jugjug, terus diturunkeun deui. Sarta terus dipariksa. Sanggeus beres nu mariksa, kakara Nandar jeung Mahmud harita teh ditempatkeun di salah sahiji kamar. Teu beda we jeung di Cipinang. Sabab dina waktu eta manehna can digawekeun lantaran kakara datang. Kacatur geus isukna. Nandar jeung Mahmud teh nyahuun yen pigaweun manehna dikudukeun melak sayur. Saban poe kitu we anu diurus teh sayur. Asalna mah rada resep.
tapi lila-lila mah bosen. Jeung hate inget ka lembur, rus-ras inget ka sahara. Boa ayeuna teh keur naon, sok sieun sangsara we. Malah waktu ngaraso teh Mahmud mah ngalamun we kawas ngumbar panineungan. Naon Kang, juga ngalamun wae. Ceuk Nandar bari neuteup kadahuan. Ingat ka dulur jeung ka pamajikan dar Akang teh. Keur naon tuh urang teh nya? Sanajan bisa balik hirup oge ari pamajikan jeung dulur cilaka mah. Hah, cilaka naon? Jawab Nandar heraneun. Kahiji nyetang tuh we ditandasa atawa dihilir dan tak usah bernyawa jeung baturna. Kadua, eti mana atuh keur dalaharna? Tah dasar eta Akang mah rewe. Hayang kabur. Nah tiasa gitu Akang ojay. Cik Nandar hayangan nyaho. Ini bisa yang ojay mah. Dari jauh-jauh gitu mah. Mentasna. Irukat eung atuh. Ini sami takang emutan teh. Sareng abdi. Mali abdi ge geus hayang geura lewas we mentas ka laut. Cing kumandar. Lamun isukan urang kabur. Mangga Kang. Abdi mangiringan we. Nanging daan ulangkung saya mah ayeuna. Mari kitu tu tingali. Cuacana ge sae pisan. Sareng kaparengan babaturan jararauh. Cing kumaha panuju upami kabur ayeuna. Hayu. Jawab Mahmud. Teu dipikir deui lantaran inget ka pamajikan jeung ka dulur. Atuh harita Mahmud jeung Nandar teh ngajauhan ti batur-batur manehna. Beuki lila beuki jauh ti tempat melak sayur mah. Bus asup ka leuweung karet nu lega ka bina-bina. Manehna tetep we ngagedig mapai-mapai kana emel. Anu ting belesek jero. Tempat anu dijugjugna ku Nandar geus dilelebah hayang muru ka beulah kulon ka daerah Kalipucang. Berang kaganti ku peuting. Mahmud jeung Nandar terus we leumpangna teureun-eureun. Manehna mindeng ti bebes lamun ngaliwatan emel. Tapi sok silih bantu. Tepi ka padang alempreh. Tina bakating kuleulis jeng lapar hayang ngendahar. Lempangna harita laun ngalenghoy. Teu aya daya. Sabab cek pikiranana sieun linglung. Tapi tekung sila beras manehna tembus. Ningali hiji daratan. Atuh manehna teh bungaheun. Cek pikirna moal salah. Eta daratan nu tembong teh bawahan nu ditujuna. Bari neuteup cai laut anu ombakna ngaleor ting saleuwur siga nyeblok. Kang, bari muntas ayeuna wae. Margi upami siang mah hariwang ku anu ngontrol. Ceuk Nandar bari neuteup. Nyahayu Nar. Jawab Mahmud. Teu loba pikir deui. Padahal awakna teh leuleus, tu kejebur we ka laut. Nandar jeung Mahmud teh ngarojay. Sumangetna galalede. Tapi da laun-laun malah leuleus. Mahmud hampir tilelep. Atuh gancang harita ngagero ngabejaan ka adina. Nandar teh leuwaseun, gancang we deudeukeutan. Alusna waktu kitu teh aya catangkai nu ngambang. Kang. Ya catangkai Kang. Ceuk Nandar semunu atoh. Kadenar si buaya. Jawab Mahmud hariwangeun. Sanes Kang. Jawab Nandar. Bari terus ngojay nyamperkeun. Ari geup teh telepisan. Eta nu ngambang teh kai. Atuh terus kuduaan kai teh dicarekelan. Dasar dadalan keur suwe. Geuleumbung teh. Gede angin. Sarta pihujanna nakleuk. Atuh manehna teh rewaseun.
peda ombak beki gede atau beki ripuh we. Katamah awak Mahmud harita teh geus leuleus sarta teu kanyahoan. Koleseh Mahmud teh lesot siga anu rek tilelep. Atuh nanar teh reuweuseun ganjang agero. Kang Mahmud ceuk nandar bari neuteup kadahuan nu tilelep. Kanca dangu sadayana. Ngahiukna angin kacida pisan tarikna nebak kana cai laut. Atu puguh we mata kripuh keur anu aya di laut. Bororah anu ngojay sanajan make parahu oge. Ari ketebak angin jiga kitu mah sarerea ge pada ripuh. Mun parahu ti kalebuh lamun ngojay ti lelep. Kaya nu kitu teh lamun seug di laut kidul bet tada teuing paurna. Untung we harita mah Mahmud jeung Nandar teh ngojayana teh lain di laut kidul tapi ukur di sagara. Ngan manehna teu nyahoeun yen anu dipentaseun teh kaasup keneh leleweuk sagara anakan tea. Ngan nya kitu pikeun Nandar ripuheun kabina-bina. Sabab Mahmud geus ripuh pisan. Harita teu bisa ngojay. Tapi untung we aya kai anu ngambang. Duka teuing kai naon. Kawas geus kitu we kersana Gusti Allah. Anu kabur kudu katulungan gara-gara eta kai nu dipake pamuntangan. Malah Nandar teh reuweuseun. Nu matak bieu ngagero ngageroan Mahmud teh. Sabab tetela nyekalna harita mah geus lesot. Atuh memeh tilalep teh. Gancang we ku Nandar ditewak. Sarta dibenerkeun deui. Tuluy diunggahkeun kana kai. Cicingna sina dihareup. Ngarah lamun teu kuat pek tilalep kanyahoan. Duh Nandar. Akang mah leuleus eta Nandar. Geus taya tangan pangawasa. Jeuk Mahmud. Beungeutna ceuleuyeuh siga nu bingung. Sabar Kang, sabar. Pan kahoyong Akang sanes ieu teh. Sareungkeun anu penting mah urang teh tos caket Kang. Jawab Nandar ngabubungah. Caket. Naon tandana? Bisa nyebutkeun deukeutan Nandar? Cek Mahmud maksakin maneh ngomong. Bari nguat-nguat kendirina. Muntang kan eta kai. Aya Kang. Kalawan yakin abdi mah. Kumah gitu. Nyadapan poek ieu teh. Jeung diluhur mani cedem deui. Sumuhun poek Kang. Anu jadi kayakinan abdi mah. Yen ieu deukeut teh. Kulantaran urang teu terang. Lantaran poek. Janten abdi nyuhunkeun pituduh teh ka Gusti Nu Maha Suci. Tang tos urang teh ditulungan Kang. Sareng tang tos we ditepikeun ka darat. Numawi omat sing kiat sareng sing pageuh eta nya panganan eta nya Kang nya. Ngarah abdi tiasa menerkeun ieu kai ka daratan anu dituju ku urang. Sarta nyetang tuna ge meneran. Lantaran urang nanada pitulung ka Gusti. Ceuk Nandar yakin pisan manehna mah. Kitu Nar. Kaharti atuh ari kitu mah. Tapi bari cekalan atuh Nar, tak Akang. Ngarah lamun ngoleseh kenyahoan. Jawab Mahmud neuteup ka hareup. Kanca dangu sadayana, cai laut ting salawur nebak kana eta kai anu dicekelan ku Mahmud.
atau pugo, matak paur. Saban-saban omak nebak kurang-kurang napageuh mah. Manehna tangtu ngoleseh sarta tilalep ka laut. Dages eueuh tanaga. Ngan untungna aya Nandar anu tanagana masih bedas keneh. Jadi lamun nyorosot teh sok gancang we ku Nandar Mahmud teh dibenerkeun. Jeung karasana ku Nandar mah sanajan harita cedeum ge tapi da hujan mah teu turun. Jeung angin wagelebu ngadak-ngadak. Ngadak-ngadak jadi leler. Atuh Nandar teh bungaheun beuki gede pangharepan. Sarta manehna ngadoa dina salebeting hate. Muga-muga kanu agung manehna teh ditepikeun ka tempat anu diseja. Ari tamat ngadoana, ret manehna teh ngareret kana beungeut dahuan. Anu katembong sedih, siga nu geus taya daya. Atuh Nandar teh ngahalas, nempo dahuan kitu. Manehna raas we inget ka bojona Nyi Saharah. Bet tada teuing ambekna lamun Mahmud teu balik babarengan jeung manehna. Atuh paok Nandar teh nanya semu anu nya pisan. Kang, kumaha ieu rada jag-jag? Ceuk Nandar siga nu deudeun pisan. Jag-jag. Di mana bisa jag-jag anu Nandar? Sabab teu kahaneutan. Jeung beuteung teu kaeusian. Di mana badan akang jag-jagna atuh? Lain jag-jagna jasad mah ku kadaharan. Jawab Mahmud bari jongjon we manehna mah neuteup ka hareup. Semohon leres Kang. Tapi muga we atunya harepan urang teh nyana kabungahan. Sareng eta kabungahan teh nyanak sumanget ka urang anu antukna urang tiasa cenghar serta jag-jag. Tah kitu anu dimaksud ku abdi mah Kang. Ceuk Nandar bari imut ngagelenyu. Nya eta ge. Gede ari sumanget mah Kang oge Nandar. Sarta gede harepan deui. Ari hate keukeuh hayang kuat, tapi ari awak leuleus teh daya. Teu beda we ti anu gelut ka titih meureun. Ambek nyedek, tanaga nyedek teh. Ya nanging mudah-mudahan wae atuh Kang, urang teh sing laksana anu diseja. Menawi sareng menawi ari leuleus bari ngareuyeuh mah. Tangtos teu burung ngadeukeutan. Sok sanajan payah, tapi ari bari ngarayap mah. Muga we urang teh tiasa dongkap kana dituju. Ceuk Nandar beret ka tukang. Ari breh sinar panon poe geus butbat kawas rek beurang. Atuh gancang we Nandar teh nyarita deui. Kang, Kang, tuh. Itu tuh tinggal Kang di wetan sinar surya tos berai-beraian Kang. Jadi ayeuna mah urang teh yakin majuna teu nyarahan. Sarua we jeung anu dicita-cita ku urang sama Meh Ngojay. Barang ngadengeh kitu teh. Mahmud ge ngareret kana langit belah wetan. Ari bre, tetela pisan. Mega-mega meni butbat. Atuh manehna bungaheun sarta beungeutna marahmay. Tidinya mah gancang we ngawalon. Tapi sorana tetep dumareuda. Nandar. Tetela geuning geus berai beurang ieu teh. Tapi mah nyalahan urang teh. Moal Kang, moal. Nanging nya urang teh kedah sakia tanaga we. Kedah buru-buru bisa tepi ka darat, bisi ka pergo kuna matroli. Duh, kumaha Nandar? Geus daya pisan tanaga. Sabios, sabios Kang. Mangga lah, muntang sing pageuh. Keun ku abdi didorong ieu kayu teh. Ceuk Nandar, bari terus we manehna Ngojay. Kituna teh bari nyanyered kai. Nandar, tuh geuning katingali aya namanya. Da caang. Ih, daratan geuning. Ceuk Mahmud gumbira pisan. Leres Kang, leres. Nanging urang teh teu kengeng.
datang kan aya jalmian heula lantaran masih make pakaian bui. Jawab Nandar, bari terus we ngojayna teu eureun-eureun. Ah, lain geus kumaha tuh? Jeuk Mahmud siga nu datang deui kabingungna. Wah. Urang nyumput teu rawe Kang di nu buni. Da lu pasir-pasir siga nama. Nya kumaha lamun ka pergo? Jeuk Mahmud, kituna teh bari neuteup ka daratan. Nya lamun datangna isuk keneh mah malah nu nganyawankeun Kang. Moga-moga we atuh sing enggal nepi. Jawab Nandar bari usaha satekah pola hayang gancang. Ningali Nandar ti hoatat atuh Mahmud oge mantuan ngaboseh sakuat tanaga. Nandar gancang nyarek meureun sieun kumaonam. Ah Kang, sawios tong gerak Akang mah. Geun. Sing pageuh we muntangna. Margi engke oge di daratan urang teh pan prayogi tanaga. Tanaga keur naon, Nandar? Jawab Mahmud heraneun. Ih. Nya Kang usus lumputan atuh. Pan bilih ka panaku polisi. Sareng nya Kang usaha we nyar dahareun. Anu penting mah bisi urang ngadu jajaten jeung anu rek nangkep. Piraku kudu nyerahkeun deui diri. Keur naon atuh? Urang make kabur ari bakal nyerahkeun deui mah. Oh, nya dipikir-pikir mah Nandar. Kau geus nasib urang beureun kudu kieu. Padahal Akang teh seutik oge taya hate jahat. Tapi ngan saukur ngabela diri tina panghina anu terus-terusan ti dulur patetarean Akang. Jeuk Mahmud siga nu kaduhungan pisan. Kamana anu rek diunggahan ku urang teh Nandar? Jeuk Mahmud bari neuteup ka sakuriling bungking kaayaan di dinya. Itu tuh. Kang, urang tibuna ditu tuh. Meningkan mu tiiseun pisan we batan anu aya jelmaan mah. Sabab bisi nungtun Raja Wisuna. Beuki lila beuki deukeut tungtungna tepi ka sisi. Gancang Nandar jeung Mahmud teh harita terus haranyat. Barang geus aya di darat, gancang manehna laleumpang. Nu diburu kumanehna teh pasir nu jauh ka lembur sarta nu kira-kira tiiseun carang kasaba ku jelema. Alusna teh harita subuh. Dedinya masih keneh sepi jempling taya nu kumalendang. Atuh nu kalabur jongjon we laleumpangna mapay daratan. Beuki lila beuki jauh, jlog anjlog ka sisi pasir. Keparengan harita teh manehna manggih susukan sarta manggih hiji sedong. Atuh terus we harita teh arasup kana jero eta sedong. Kaparangan genah sarta aya batu ngampar. Katambah hareupeunana aya cai ngagolontor anu berasna kasusukan. Atuh gek we dariuk ngarasakeun kacape. Nandar harita ngagoler dina batu anu lempar. Ari Mahmud mah nyarane ngaleh-leh. Manona peureum. Aduh kanca. Cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning getok. Yuhanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.